Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberakman. Mang Jaya sapara kanca bade nerasteun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna teh karaos nincak bagian ka-32. Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka sugeri kaum dangu nu sami-sami ngabandungan di acara. Sakali deui dongeng judulna Gansal Hapi karangan Wan Ahmad dina bagian ka-32. Kocapkeun para wargi sadaya, malam Jumaah Kaliwon dina titi mangsa ka-13. Peuting teuing meni ku simpe sepi jempling rehe comrek nepi ka sakumna lembur Cikijang ti sore keneh geus narumpi. Wiyati lir sedih kingkin poek peteng kasaput ku mega hideung Sang Badra nu tina titi mangsa ka-13 sok keur memejehna ngemrak caang bubuhan mangsa purnama. Peuting eta kasibutan mega bentang sulintang taya nemongan. Kabeh nyuruput bir anu ngarasa singgah milu nyaksian lumampah na sabubuhan makhluk ngajung-jung ka lembur Cikijang. Opat urang lalaki nu peuting eta kabagian tugas ngarona para wargi. Ting hayudun di harudum sarung, dua andai can katenyo tarang-tarang na acan kawas nu moa tarurun. Sok padahal memeh dibere tugas ku RK Sodik di omat-omatan pisan kudu haraga. Mangodo diuk camewok di juru pos kamling. Panon cieut jurig tunuh geus mamatot bibir panon sinanileuk. Mang Sabir nu ngaganti Mas Paimin, cinekuel nanangkeup tuur gado nyangheuy kawas nu geus potong tulang beuheung. Demi panon geus seubeureum lir anu teler balas minum bir beak genep botol. Persis hanapeun koh koleuti Kibohum, teu beda jeung nu sejen diuk murungkut di harudum sarung belel. Ya bagis barauhang sieur. Uleng ngalamun bari kawas nu handeuh eta pedah poe Rebo minggu tukang meuli lotre salah ngajagokeun. Barang nomer geus kaluar nu akur ngan ukur 50 perakeun. Mokaha isukna pasea rongkah jeung pamajikanana. Pedah bapana bebeja paduda nu leungit geus aya di batur ngan barang dipenta di cenah batan mikeun kalah ngajak pasea. Barang disaliksik asal muasal si horeng si mana horeng cenah meunang meuli ti Kibohum. Atuh sakadang mitoha teh bendu ngadong dolek kanu jadi minantu bari ditungtungan ku sisindiran sagarupa majarkeun teh cenah ganas sapelak geus dipiceun silalatu geus teu hurung hanas anak geus dibikeun minantu bet pucut burung. Atuh barang Kibohum balik pamajikan jol ngawak-wak bari menta sangkan padudan bapana dipulangkeun deui. Demi rona nu sejen nyata Mang Misja bari diuk gawenangan gegerjeman wae mapatkeun jam pekeun. Kadengin kumang sahir pek putumanya. Karena naonan ilaing temisja ditanyona tita tadi ngan haban wega gerayaman. Dok, matat kermapatkan jampe ke ngehir. Tuing atuh ibu tinggi unia sesimpe-simpe tuingnya. Cik Mang Misja dipungkas malik tumanya ke mang sahir. Singtari katu jampe anana oi. Lain kerisa soranganen we. Sok singtari sugan waya kuntinu kersilang langge. Ngadak-ngadak kabur. Hehehehe. Cik Mang Sahir bari ngageuh-geuikeun. Anak keur kitu keak-keak koreak liwat luhureun pos kamling bari kokoreakan. Sora tuweuh lapat-lapat kadenge di tepi swiri. Haung-haung para mitra sadaya. Anjing babaung meni meleuwung. Gelebug angin tadina sumirir-sumiriwing ujug-ujug ngagelebug. Kalakai rabeng ting kalayang maruragan. Opat urang rona meh bareng ting korejat kaget. Heug silih reret tapi taya nu lemek saurang-urang acan. Kabeh soak Mang Sahir ngeser diukna paadu turu jeung Jang Misja karek manehna harewosan. Hawe, mending jampe keung teh nyalahan Misja. Masalah mapatkeun euy lain keung nu leungit euy kalah ka kadenge. Deuh, sabalem atuh euy, salah meureun maneh mah. Lain jampe keung teh teh. Maneh mah lah aing mah jampe keur ngonang siluman meureun. Ah, ngabangus teh meni sok lalawara teuing Sahir. Kade deuleu nyabit-nyabit nu kararitu. Datang ke geuda. Cik Mang Odo ngagebes bari rada molotot. Ngadenge kecap siluman-siluman kitu. Beungeut Mang Sahir jawab pias. Hate ratung tutungulan. Kawas dulag maleman lebaran tarang geus renung ku kesang irung oge ngadak-ngadak leho monyetan. Bek we Mang Sahir balem. Kamana cenah Kang Tohid jeung Mang Aminnya? Becanyol keneh wae sakieu geus peuting teh. Tanya Jang Misja bari teu puguh ka saha-sahana. Wah, jelema barurung ngamareun si Ohi jeung si Amin mah Jang.
Sakitu kubayar ka diwawa dian teh kudu tanghian. Sok rea alesan si eta mah. Rea alesan kumaha mang? Nya tadi ge kumaha geus disamper. Kumaha ngomongna teh si Ohid bebeja nyari beuteung majalkeun teh. Si Amin kasakit bungkulan cenah. Aduh, hayang teh nyaan we sing bungkul tuman. Temal Mang Odo dipungkas ku kutuk genteng. Cungung anjing babaung asa beuki deukeut opat urang ronda silih pelong nembrakeun kakeun. Jang Mis Jama puguhing borangan ngarona sotenan para mitra. Harita teh wae bane we geus boga pamajikan. Jol Ragamang we nyokot panakol kokol jungnangtung bari culang cileung kaluareun pos Kamri. Mang Odo minangkan geuri kokolot rona peuting eta heraneun gasik tumanya ka Jang Mis Jama. Deukna naon teh Jang? Urang takol kokol emang ah, urang titilkeun. Tema Jang Mis Jama jadi asa-asa. Nah, rima aneh Mis Jama, taya kajadian naon-naon makin deuk ditakol. Kedewe ya tuh ayah pancabaya mah. Nah, borangan-borangan teuing beakeun ku sorangan mani teh. Waktu naon tuh damang ditakol sekalian ngebejaan kan ngebutuhin waktu. Is. Eta cikin geus ditakol, ditakol deui. Mana inu ka kabaraman ke. Dar wayak init ka pasar. Geuse. Mageuse teu nanya panakol deh. Sosia maya wae-wae Mis Jama. Ditakol dua kali umurin mata kerokin anu kaparangkeun ngitung. Jadi jumlahkeun jeung nu tadi meureun dicabuh 22 meureun. Mana sina dia TV aya tabuh 22. Kokol mah eueuh di Arabda euy. Cok teh mana koleh. Hawi teras sadaya. Aduh. Digebes ku Mang Odo ya Mang ya sakayang ye. Yang seuri kagugah mun ceuk urang kuningan kagugah yang seuri. Nujuna teh para mitra pembacaan puisi. Harita jawa celenggeung we. Jam berdentang 24 kali. Nanti ayah jam biasanya paling 12 kali paling lobang. Aduh, bangga orang teraskin. Bangga orang teraskin itu. Barang digebes kumang Odo Jang Mis Jama tiwani baha cagwe para mitra panakol koko. Diselapkin kana palang dada pos kamling gek diuk bari nyerenkin Mang Sahir. Kapaksa Mang Sahir ngeser diukna sarung kakirabkin anak pelabak te para wargi sadaya. Mang Odo jobun celik weh bari mureleng kana tiluan pilih genti. Hidungna barang aing ngadupak gentak ditungkup udang paleungeun haok tumanya kana tiluan. Sae teh geus kurang ngajar kieu. Bangkawara sieu bubulak bak aduh aing mah. Imbalin hitut deuleuh ngawalu sugan. Sok ngaku sia. Boga kenal pot geus butuh teh. Ngaku sia. Bayang diteluh ingging sia ku aing. Popna bari geus ku garihal ngomongna. Jang Mis Jama panggilanna nema bari nungkupan irungna ngomong kawas nu ngirung. Naon uring mah teu mah? Lain si Boun, tanya Mang Odo bari molotot kaki Boun. Ih, teuing ngang kuring mah da henteu. Jeung nena na, hitut-hitut wae mah kudu ngangles atuh. Moal dijagrageun ka landrat ieu sugan. Oh, ilaing sahirnya. Aku euy, dora ka sia teu ngajianan pisan ka kolot sia mah. Sok aku. Cek Mang Odo bari nunjuk ka Mang Sahir. Curuk meh antel-antel kana tungtung irung Mang Sahir. Kuram kirim serengeh Mang Sahir nyerengeh. Cura seuri sia gancang isang atuh. Eh, kalau kenyang ngiri ya, cek lewat ngisang-ngisang. Kalem itu Mang Odo, kalem, nah itu titut wae mah kudu diisangan segala rupa. Masih naik bukuran itu, selengkeng kibohun beliau nembro. Nah itu dahar naon teh hir lah, ini pengarah kia. Mual kemerkaan, tas namul bangke orai kadut ya. Itu hitut ke pas itu cemare, watak bangkar serarea. Aing mah kakara, ayo bau barak-bak. Pokoknya teh bari mencerong ke rupa dosa. Anak kerkitu kadengi hawar-hawar sora ting salegrok. Rona nu opatan teh sirikna ting gurubung tuli panto pos kamling gancang dipeuneutkeun. Kada rengin deui sareng bieu euy, tanya Mang Odo kanituluan rada ngarewos. Dengan kuring mah bagong mang. Kibouun nepang heulana nembal geus arep apeureup. Nya nu kadengi kumang euy, kawas sora bagong malam Jumaah euy lain. Pan lain ieu teh euy. Nya Mang Odo mang kaning, tapi nya beudang ieu teh pan malam Jumaah kaliwon. Ah, bener oi. Mana cuma kaliwan oi. Nyari gitu. Jep Mang Odo jempe. Gap lengin kana barera. Nu dipake gagaman saban turun ngarona. Luak liuk, tapi da puguhing di luar maniku poe. Taya juringkang, taya kalangkang, nuka temong di luarin pos kamling teh. Cilaka oi munseung. Kecap Mang Odo ngaraneg. Barang inget kejadian sawatara poe katuka. Munseung naon gitu mang? Eh. Lain ngawis dia meniku eces weh segerupa teh.
Piraku eling teh Surti? Mang Odo rada keuleun kajang Misja. Eh kuring mah sagarupaya rada kudu eces atuh Mang. Cilaka teuna cilakana teh cilaka kunaon? Mun ceuk teh mun ceuk kunaon? Kibuun nyingeung cangkeng jang Misjad bari ngagebe. Geus jalar di mana geus podo kitu ka salapi. Barang ngadenge kibuun nyabit-nyabit ngaran salapi. Karena katemong beungeut na pias ras inget kana Bagong Bodas nu diiburkeun Bagong Kajajaden. Mamalihan ti juragan salapi. Awak jang Misja meni kawas ngadak-ngadak ngariut tuluy nyempon di juru pos kamling. Nu tiluan geus teu wani ngageuh-geuikeun. Da teu beda ti mang jang Misja. Kabeh geus teu pararuguh rasaan ngadak-ngadak ujug-ujug kukurayeun. Sawatara kedapan kajabati sora angin nu beuki ngagelebug mah sora nu tadi tingsal grok teh teu kadenge deui. Di jero pos kamling rona nu opatan silih pelong deui kawas anu rek silih tanyakeun. Naha nu tadi kadenge teh nyaan sora Bagong atawa ukur dedengean wungkul. Bakating ku panasaran hayang meunang kayakinan pangdengena teu saliwang poh Mang Odo tumanya kaki bokung. Un, hari tadi silih ngadenge sora naon euy? Sora Bagong do. Ih, patari teuing un bisi ngadengeun ge. Nya da tadi ku kuring ge kadenge, Mang. Nanahanya bet jempe deui moal kitu ukur dedengean mah. Kibouun malik tumanya ka Mang Odo. Ih, manya euy dedengean mun dikadenge ku kabeh. Nya ku kitu teh mah nya, Mang. Nanasaane lamun nya Sora Bagong heug teh ngajugjug ka dieu. Nah, ayeuna bet kadenge atuh. Teu kadenge ayeuna mah kuduna mah paan beuki deukeut teh beuki eces li. Heuh, puguh euy. Jeuk Mang Odo bari tuluy ngahuleng. Demi jang Misja barang adenge ceuki bouun geus muasalah Sora Bagong. Ragamang panak-panapal kokoh-kokoh bari mencerong ka Jang Odo pok manehna tumanya. Kakol atuh Mang naonna? Pokna teh bari nyekelan panakol kokoh. Mana haok Mang Odo jugujug ngahaok Jang Misja. Iya ari silaing Misja. Kabis teh kana nakol we silaing mah. Mangke heula atuh kudu puguh aya naon-naonana. Ieu mah aya sora anjing geus gap kana panakol. Sora nu acan karuhan geus gap kana panakol. Nangarona teh ukur deuk kana kokol-kokol bungkus ya Misja. Ileng ku kitu lumang asa leuwih tenang kana hate lamun kokol geus ditakol mah. Coba lain gileng mah Misja. Ari hayang seubeuh nakolan kokol mah geus we atuh jadi marebot sia. Mang Odo urang mitra sadaya. Tuluy jamotrot nya keuheuleun meureun ari ku kitu teh mah. Boga batur ngarona lain mata kreug-kreug kana hate kalah ka mata kaweur. Ari ngan ukur bisa ngagugulung kokol wungkul. Barang Mang Odo kawas uci ngaharengan beuri tarita para mitra. Sora anu tadi jempe ujug-ujug kadenge deui. Meni deukeut pisan ka pos kamling ting salegrok gurubug teh Jang Misja ngagurubug. Panakol mah kapan tadi geus dicecekel barang kadenge Sora Bagong pohara ecesna. Da teu babi budi berentrang-berentrang kokol ditakol para wargi saharita. Gorobok Mang Odo nyarekan Jang Misja. Salah tuh jana kol teh. Lain panghantungan nana itu mah palabah ti liang na. Sepanjang itu titirkeun euy. Bagong, Bagong datang deui kitu. Siap rudang itu. Bagong ngaranya ka dieu kitu. Pokna bari tuluy ngabejakeun pangisi lembur. Ngabejaan yen Bagong anu mina ngaranya ka Cikijang teh peuting eta daratang deui. Jang Misja harita geus bener nakoh-kohkona ditihtirkeun kawas dulag bagendit. Lamun cek urang Garut mah cenah para mitra. Mang Sahir kibouun maturan Mang Odo ti gorowok patari-tari. Nepi ka urat-urat beuheung ranteng para mitra sagede-gede halu. Cek pariwasana kawas rek pegang. Ninggang di Mang Sahir pangaresep kana belu. Atuh palebah gorowok nyebutkeun Bagong ngaranya make dilagukeun sagala rupa bleg we kawas nukeur belu. Ya para mitra. Lah lagu beluk bata sewe nyangakin kan isok beluk para wargi sedaya wadi ngaso emang jayana ngaso ngaso. Para mitra kaum dang barang ngadenge Mang Sahir ngahudang kena jalma-jalma salemur make kawas nu beluk kasana mitra. Kawas nawe lamun seglain kirinyang haripan bancang pake buh manutiluan ge. Mua teting cakakak nyaleng sirikin. Dan meniku payus atu wirah Mang Sahir hese diturutan. Demi pangisi lembur barang adengi di pos kamling tinggorowok Bagong-bagongan tisirik napa hela-hela harudang. Ruhusuhan turun kaburuan barigis nyerekel barang naon bae. Ari sakirana bisa dipake gagaman. Ngeboga ruyung turun nyenyeke ruyung. Ngeboga bedog turun bari luncat nyeta-nyeta jawara.
sokomun buka pedang sajabati imahna. Imah kene geus diduga sirah make didangdak dengdek. Balah mah dibengker ku lama nurutan samurai Bushido. Leheng mun balek nu dipake bengker teh ieu mah ari jut turun anu dibengkerkeun teh sarbet. Teuing dibengker ku urut pamajikanana mah panguhan pamina. Obor geus serapang kitu dipatromak kisraang cacak akiwasda. Nu geus sakitu ka kolotanana. Teleh geleng milu gogorowokan bari ngulang-ngulangkeun rancatan. Bagong! Bagong kinggal! Pokoknya mah jangan diberi ampun euy, cangkalak saja. Biar asoy. Pokna teh bari disingsirikeun baturna. Puguhing akiwasda teu nyaho teh harti kecap asoy. Marukana mah model gogorokan balad Indian lamun rek perang para mitra. Kan ukur jero sawatara jongjongan rakyat geus tarurun. Kabeh ti imahna tarurun, kitu DRK Sodik katustapna geus tarurun. Bari cuhcih mere parentah. Sangkan rakyat tatan-tatan iatna bisi ayah nu jadi korban. Megapun harita teu waleh jadi batur anu satia. Mangsa RK Sodik ngalaksanakeun pancen. Sorana mawaweuhan ka madhab papat. Perhatian, perhatian, masih ariatna bisi bagong rea baladna usahakeun euy. Lamun bagong ukur hiji kudu nepi ka beunang dicangkalah. Awas, hati-hati. Jangan sampai terjadi jatuh korban. Ditempas ku rakyat ting jerowok ngahudang sumang. Tikiduo geus rebul ah. Cek nu tikiduo. Tikaler geus ngajajar euy. Teu manu tikaler. Urang kulon geus maranco euy lah soy pokona mah. Kulon teleh geure. Tiwetan geus tiwetan ye. Geus samagrang pokona mah. Cek nu tiwetan gorowokna kawas hayang mapakan batur. Nepi ka sora gelebugna angin ge kasilep bakating ku tarik-tarik nang ngagorowok. Tapi na atu ari gorowok teh ti beulah wetan ujug-ujug ting gorowok soa. Bari buyak lalumpatan ka saban tempat. Berhati was panggung. Rapi saja. Rapi kan baru. Cek nu ngagorowok bari ting berembeng lalumpatan teh sirik nanotog-notog keun maneh. Jelema nu tilu tempat jadi karaget. Eta cacak ti wetan palebah ku gorowokanana menipang tarikna. Tapi na bet goreng buntutna. Kabeh ting raringe sokomo barang katemong aya welasna makhluk mangrupa bagong ngabring nuju ka jero lemur nu tadina jiwa na geus ngagedur hurung sumanget. Harita mah ting leketei kawas kapuk ka ibuna. Samalah para mitra dina seuseuhanna mah jadi kabeh buriak di lalumpatan ka madhab papat. Blas-blus arasuk ka imah sewang-sewangan tuluy brug-breg narulkan maneh bari ribut nitah anak pamajikan narek kapara. Kaya jadi beki harengheng awor antara sora ting gorowok jeung ting jererita awewe ti saban ima. Demi RK Sodik, katut stapna kaget lain memeusan barang gesidik si horeng anu kudu dicangkalak teh, lain ngan ukur hiji atawa dua. Kawas nu ngeus-ngeus sumanget anu tadi geus ngagedur, dibarung rasa takabur pirahu deui, ku jelema salembur bagong nepi ka teu bisa dicangkalak. Ana sidik kanu ngabring ujug-ujug asa kabur pangacian. Sokomo sekretaris RK ngadak-gadak dadak sakala kasakit engapna jadi hasaharita. Kanceuh deui, amekan renghap ranyug samalah rarasaan jantung ngasarek murang. Batuk godroh ting balendak kawas anu hayang ngungkulan sora gelap. Ngomong rero kawas anu ngadak-ngadak rek pego. Pak, para RK. Bagong teh, betul. Lari pokna teh waleut teu lihi kana naon-naon ngan perengbeung geus sakali sakalumpat di paparatit perwargi atuh RK Sodik katut keamanan atuh lawa colok bengong tuh RK Sodik katut keamanan sih leret kawas nu geus sahate barang ada geus sora bagong beuki deukeut ngan perengbeung di duanana lalumpatan. RK Sodik ngidul da imahna belah kidul keamanan lumpat ngaler tului ke temong deui pada-pada ngurus kasalametan kulawargana. Wiyati beki kasaput ku mega hideung cacak angin nebakna beki tari. Nepi karea tatangkalan ting perenoe kawas rek beungas teu sawatara waktu lilana gelap ting burinyai ditema ku gelegerna sora handaruan. Bret hujan gede naker lir anu ngahaja dibahekeun ti langit. Kaya di lemur cikijang geus hese pikeun ngagambarkeunana. Sora bagong ting salegrok. Patarik-tarik sora paneungeul pangeusi lembur oge kawas anu patrek patarik-tarik. Harita teh para mitra. Sorana
ting koceak ting jerit mutuh mata ketira nu ngadenge. Sora hujan nu beuki gede beum nisea mapakan sora caak. Acan deui dibarungku ting burinya ina ting gelegerna guludug. Awor ngajadi hiji. Nyadina peuting eta piksan pikeun sakumna pangisi lembur Cikijang. Ngimpi jadi angir mani kudu ngaranapan kajadian sarupa kitu. Aki Wasda nu tadi kungsi turun bari marawaran catan kawas anu heueuh sanggup meruhkeun Bagong. Harita geus unggah deui ka imahna. Demi nu disebut imah teh saeutik tina kandang munding Haji Kurdi. Nyari kasebut nama imah panggung tapi kaayana geus pohara ruksakna. Dadagelna geus barobo bilih geus marolongo. Komo golodog mah eta mah golodog ditincak teh kawas nu cangangge. Nepi ka kungsi aya nu labuh sagarupa kapan. Panto mah tibarang bus deui geus ditulakan samalah teuing bakating kusieun meureun. Hali balai awi paragi Aki Wasda ngarinehkeun awak digusur. Dipake nulak panto cat unggah ka nuluhur balai. Bari cingogo noong tina sela-sela panto ngupapana geus marlenting. Guru tak sadanu lumpat bari sasegrok. Aki Wasda jol ngadeg-deg tuur nyoronjon. Gado nurada lair norok tok kesang maniha jeung hawat tiris keur ngoprot saluar awak. Gebrug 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 kana teu dagal imah. Aya nu teu dengar imah ngadak-ngadak saingang inggeung kawas dioyagkeun lini kakuatan 6,3 skala Richter teh. Aki Wasda beuki soak anak kalabur asa kabur pangacian barang silih kanu ditoong hoream Bagong anu buluna hawu keur nengaran dadagel imah. Masyaallah, mitra sadaya. Para mitra kaum dang, lat we poho tadi mages haget rek milu nyangkalak Bagong. Lat poho kana rancatan nu dipake nanasa Bagong ngan gorowok we para mitra Aki Wasda ngagorowok menta tulung ka tatangga-tatanggana. Teu sadar batur oge teu bina ti manehna sarua keur soak keneh ditueun ti soak. Tulung, Bagong hayu yeuh. Hayah, deungah ka timah kuring heuh. Tulung kuring ge Bagong, deungah ka timah uing. Tapi sanajan kadengingin ku tatangga-tatanggana para mitra. Boroning harita teh para mitra nulungan batur, nulungan diri pribadi ge. Katut kula wargana bari dagdag degdeg rampang rempeng tepugu caga. Cang Erta, ya aki rek di roga hala ye. Tulungan aki, lima aja keruntuh. Salapi, nah ilahin jadi bibit buitnya oi. Ya balas ilahin sinan jaring kasih salapi, setan sia. Abad dengar roga hala aing segala aja leh. Cek Aki Wasda tuluy sasambat ka RK Sodi bari kutuk geneng nyalahkeun juragan Salhapi. Hanya kana para wargi sadaya, Aki Wasda kasilep ku seahna sora Cihujan. Beuki lila teh para wargi asa kalah ka beuki gede. Sok sanajan habentalang tulungan oge geus moal aya nu malire kusabab batur keur pahibut nyalametkeun diri sewang-sewang. Bagong hawuk beuki bedas nengaran dadagel imah Aki Wasda samalah geus aya nu rungkad. Nepi ka imah dengdek ngetan Aki Wasda anu keur cingogo dina luhur bale. Labuh ka pecelengkeun untungna labuh kana palubuh. Cacak mun kana ubin goreng-gorengna kudu wae aki-aki 70 mulut teh ari gegar otak mah para wargi. Tapi nu boga pokal kawas hayang ngakat imah reyot. Batan eureun teu teungarna kalah kabeuki bedas sihung oge geus digunakeun nyungkuran taneuh palebah dadagel pisan. Akibatna ukur sawatara kedapan. Imah Aki Wasda beuki dengdek, nu antukna gubra gue runtuh. Kenteng nangga burusut suhunanana cuplak. Tapi keur nemongkeun karohakaan tanaga, bet kawas nu hayang pupuasa, lain wae ngarungkadkeun imah tapi tetel hayang ngarogahala pangeusina. Bilik diirik, palupuh diluluh para mitra. Tihang-tihang ditenggaran tung nepi ka Aki Wasda nu keur morongkol katuruban kubale, nu geus pucutan jadi nengrah. Seak Bagong hawuk harita teh narajang. Sihung nu tadi mula geus diabar sora sasegrok kawas anu gerek ngedalkeun ulu capaturai mutuh matak maruringkak bulu punuh. Koneal Aki Wasda hudang barang breh anu keur ngancam patina kajeleng luncat. Maksudna rek nyalametkeun diri ngan orok kaya geus leuyir teuing Sihung Bagong hawuk geus leuwih ti heula dipake ngagadil kekemplong. Cungkel Aki Wasda labuh gorowok menta tulung. Tulung, uih rek di bahaya Bagong. Gurinyal awak Aki Wasda ngagurinyal. Harita hudang deui para mitra sadaya. Dina mangsa sesa-sesa tanaga nu pameakan. Boga karep rek lumpat kana mana wae asal ulah jadi korban pangrogahala Bagong nu keur bayangan.
Ngan hanya kal para wargi. Bagong leuwih reka rikat gerakan anak harita teh. Memeh aki wasda bisa lompat pikeun kadua kalina sihung anu rangeteng dipake ngabudal badileukeun eusi beuteung. Dikalis ku kitu awak aki wasda tuluy-tuluyan dilulu. Naon rupa nu aya di jero beuteung katut satukangeun dada diburak barik sina nepikeun ka burak rakan. 77 tahun leuwih 2 bulan ku sabab beuting eta teh keur nincak bulan Jumadil Akhir. Aki-aki anu mineng ngalalakon teh kudu tutas ajaling pati dina tungtung sihung Bagong jelmaan siluman. Eta Bagong kawas nu hayang pupuasan ngaruksak badan, lir ibarat nu neuteuli demi nu jadi pasal. Peda aki wasda kungsi ngupat juragan salhapi. Dianggap geus nguar-nguar ka balarea cenah manehna nyaho pisan. Baya bisana juragan salhapi beurat beunghar, tayalian tina ladang nyebakeun ka bangsa siluman. Di imah sejen para wargi nyaeta imah Mang Odo. Kaayaan teu beda ti imah tatangga-tatanggana, barang geus sidik Bagong anu ngaranyah ka lemur teh aya welasna. Mang Odo nu keur ngarona purat perot balik ka imahna. Kitu de batur ngarona nu tiluan Mang Sahir. Kibuun katut Jang Misja teu sirikna paheula-heula ningalkeun pos kamling baralik ka imahna sewang-sewang. Saanyogna ka imah Mang Odo tuluy ribut ngahudangkeun anak pamajikan. Nukir sarare tibra tisirikna digalusuran tina luhur pang-pang sarean. Ngomong kawas nusa sentak baka tingku gempur. Pang-pang namah ngarasa sieun Bagong nusa kitureana ngamuk nguak ngawik ngarogahala sakabeh pangisi lembur. Yam, yam udang oi udang. Bagong daratang tuh dulu. Aduh, gancang udang sirih. Ih, molor teka bila-bila deh iya. Tunggu ingin baru lah gancang-gancang. Cik Mang Odo bari ngaguyah-guyah awak pamajikan anak. Korejat biyem hudang bari gigisik tuluy sabulang bentor. Baruk sajal mana wayah kieu ngadon nganyang Kang Odo? Aya kana tu isukan deui barina oge. Cek biyem bari goledag direk sare. Ngan karek goledag leungeun dikenyang ku Mang Odo. Bari disentak nyaan harita teh. Ih, ari maneh kala kadeuk molor deui? Yap. Uy mah teu bebe aya saya mah deuleuh ngomong sotenan Bagong daratang. Hei, kacang hudang sia, barudak hudang deukeun. Mana saya yang dihulu Bagong sih? Kacang. Barang ece salakina nyebut Bagong datang, biyem ngagurubu. Harita kakara sadar salakina kapan kudu nama ayah di pos kamling. Kari-kari mangsa eta balik bari tului ngageuingkeun ge. Jeung sentak senghor, nyamoa henteu aya bancang pakebu. Korejat harita gajeleng biyem luncat tina pangsarean. Telenyeng ka kamar paragi anak-anakna. Kebeda timang odong ngageuingkeun manehna anak-anak kubi iem harita di jalusuran. Ngasok, ngasok. Para mitra kaum dangu, budak nu cikal mamalas setengah disuntrungkeun. Sina kabapana demi manehna nungtun anu panengah jeung ngais anu bungsu. Torojoa ti kamar kumang odo teu sirikna digusur di titah narangtung dihanapeun lawang para. Sokodi, ileng gua barek di pangkunya, gabus kana kamaranya. Cek Mang Odo kanu cika dasar budak jeung teu ngarti we meureun. Keur ti berasare di kamar asa teu pupuguh ku bapana di titah sare di para. Pok budak tumanya, bapa uing di titah hese di para, embung ah, cin beurit uing mah. Ieu ari sia budak-budak ku tara beunang diaturnya. Mengges tong tanya sok naik ka para oni. Beurit meuleutik deuleu tu di luar ya Bagong. Eh Bagong bapak. Muing mah lalajo atuh. Rasa ba bapanya sina diadu jeung anjing Mang Uho. Temal budak meniku daria. Mang Odo lain deui ambekna gantawang budak dicarekan regenyeng di pangku. Teu tulus dipunggu tuluy bae sina naek kana para bari diang-anger dicarekan. Geus sia mah kalah ngocoblak wae si Obro. Lajo-lajo pujur sia mana sina Bagongan hiji ieu mah. Ah, aya tanah aya tanaga. Rea deuleu. Sok kencang-kencang naik sia unik. Duka pedah sieun ari ngadenge omongan bapana anu nyebutkeun Bagong rea duka teuing sieun tuluy dicarekan. Budak teh karek nurut kalacat unggah ka para tuluy tumpat tempo bari ngageroan ka indung. Ma, Mang Ujang bisa naik, Ma. Mang Odo tamah keuheuleun. Haok we budak teh dicarekan. Aja dong sia ulah. Inung maneh mah sarua we deuk sina naek. Halik montong lalo bari ngeuh. Lep sirah budak ngelok barada hulang-huleng. Kawasna can ngartieun naon bet asa teu pupugu. Boga bapa ujug-ujug gede ama. Budak nu cikal geus repeh di jero para kakara mangku nu panengah. Maksudna marek di sina naek ka para kawas lanceukna.
gebrug-gebrug panto dapur kawas anu nyurung-nyurung. Di luar lat poho mangodo pohon lembur keur kancil diranjah Bagong. Koloyong muruk kalawang dapur bari kutuk geneng sorangan. Ih, sahadeu atuh jelema teh nya. Sakieu keurieuh teh hayo make deukeun ieu sagala. Gebrug, gebrug, gebrug panto dioyag-oyag. Mangga heula ieu teh geus dibuka teh. Ceuk mangodo gogorowokan. Bubuhan sora cihujan meniku sea. Ngan barang rek ngarongkong kana tulak panto renyag mangodo ngarenyag. Karek ingetin katenyo kupanon para mitra manehna pribadi. Aya sabubuhan makhluk keur dipake kasieun ku sakumna urang Cikijang nuju ka jero lembur. Tulak panto tetulus dilaan kalaheug noong heula kaluar. Tina liang konci anabreh kanu di luar kasorot ku sinar cempor reyem-reyem. Nu dipake nyaangan buruan tukang aya Bagong meni sagedena nahaon keur ngawahan rek dengar panto. Anak gurubung teh mangodo ngagurubung tuluy abus di kapatengahan bari gogorowokan. Ngabejaan ka pamajikanana aya Bagong rek abus. Wah, yem. Aduh, Bagong rek abus ka imah urang deuleuh. Aduh. Hayang naik bara ka bara. Gajang-gajang. Atungan koceak di pamajikan ngoceak bari jeung gegejret sagarupa. Alah, yem kumaha tuh Kang Odo? Budak taekeun heula, gancang budak taekeun heula Kang Odo, gancang. Lain deui atuh. Budang, sok gancang ka bara. Daguannya lanjut maneh. Tuh, di ditu di luhur. Cek Mang Odo bari ngajewang leungeun anakna bakat tingku gempeur. Kerewak keregenyeng budak dipanggul dina tak-takna tuluy dijungjungkeun kana liang para. Untung ari budak nu panengah mah kawas nungas ngarti ayana bancang pakewu. Teu leleda teu tatanya buswe budak teh asup ka para. Tuluy cinekul gigireun lanceukna. Waktosna seep di para mitra sadaya.